Ya pandangan. Sok Allah kun payakun dukun mau bisa ngahalangan. Das. Tuh. Saya enak kudu kawin ke Rayagung kudu. Kudunya. Sok. Aduh, no ira kawin si anjing. Nah, potong sekarang anjir sahanapeun. Gitu. Ayo orang cang kawin kumaha aja tinggal kue galobak kieu euy. Mah tuh no. Ngomong atuh. Heuh nya teh hese euy pandangankeun aing geus umur sabaraha ieu geus lumayan. Rencana tahun 2020 ini geus 2021. Komo urang 2012. Kayeuna cancana. Itu rencana kayak teh 2020 urang teh. Heeh. Baiklah urang 2025 tuh. Kaburu ieu atuh urang teh meureun euy. Kegituan wa. Buang ke Rayagung gedenya kawin. Heeh nya pandangan. Sok Allah kun payakun dukun mau bisa ngahalangan. Das. Tuh. Saya enak kudu kawin ke Rayagung kudu. Kudunya. Walaupun misalkan ayeuna teu boga modal, insyaallah ke di mana we rezeki mah. Heeh. Itu atuh jangan berkecil hati lah. Tinggal si Anton. Jebrok teh awakna kayu tambah Kebae teh da. Insyaallah nya karep mah hayang kawin. Masa antum kawin atuh ada kabeh yang punya turunan atuh. Heeh nya. Ton. Ngomong tuh Ton. Ngomong atuh Ton mana teh? Alit keneh Mana hayang kawin mung Ton? Hayang teh. Umur 25 nu bener. Naon ayeuna geus 24 setahun deui. Heeh. Can kuliah. Masih 18 tahun. Masih single cenah. Kalau mau minat kepada Anton, oke. Hubungin aja namanya di bawah ini. Pokoknya nama ada di situ nomornya Kang Anton. Oke. Gitu ya lah pokoknya mah. Jangan kawin aduh lieur ya yang kawin. Lain iya orang bere motivasi ya orang sorangan ya ku Kang Asep teh bere motivasi kumaha itu orang teh supaya kos batur gitu tadi lembur teh Kos batur kumaha ya? Kapan batur mana yang tarere geus jojo geus kawin situ teh kawin ya kawin gitu. Kawin mah kahiji niat. Heeh. Niatnya heke yang urang hayang kawin. Kahiji eta modal. Yang kedua aya awewe. Aya. Anda bisa kawin aja wah, aku mah ini apa ya? Heeh nya. Atuh gitu. Lamun ningang aya awe teh murah langsung we ka kolotna heuh. Tapi orang pada miheula na awe lah dapur. Ulah dapur ini tuh ka kolotna nya. Ini karena bisa kena terpaksa kumaha. Heeh. Urang misalkan misalkan kita bedami nang awe teh. Abdi bade ameng ka dinya misalkan mau ngahitbah. Sasak awe teh nya tuh mangawe tah urang tirinya kudu siap-siap. Gitu. Gitu. Penting mah orang mah samina watona lah pokoknya. Gitu. Pokoknya mata inti. Emang cenah sekolot. Kieu da cenah dijalanin mah henteu biasa we. Biasa we nya. Emang cenah ngaran rumah tangga teh berat enteng banget. Kumaha lah resikoan kumaha bisa ada maraban ngimahan. Tapi cenah geus dijalani mah insyaallah cenah soalna da aya rezekina cenah. Gitu insyaallah kalau dijalanakeun mah. Aya da mun dijalankeun mah nya. Nya heueuh atuh. Emang gitu. Tapi kawan nih ka imah kolot mah kudu eta teh meureunnya. Nya heueuh da eta. Pokona mah amun teu tanpa indung bapa mah sah cenah model eta sah sisa. Tapi kurang gitu. Padahal hak walina mah kecuali geus eueuh kolot hak walina ila lanceuk. Atau lanceuk pasti aya di mamang atau di uwa gitu lin. Sek ieu gitu sek hadis gitu. Oh alam bisawab eta gitu kayak itu nama. Papatah imah papatah anu alus jang urang jeung si Anton kan si Anton tinggal di karunya tinggal ngalumuk wae yang awewe cenah hese. Kumaha tah? Lain hese. Ai can jodohna mana nu beneran. Jangke mah aing geus deukeut kena jodohna mah malah kungsi di teangan. Malah kungsi ka itu ka dieu. Kadang-kadang urang jodoh teh misalkeun neangan teh kanu jauh tuh lah lihat teh jodoh tepi jodohan teh kaluat liwat saya nu kitu nah pi jodohan mah
gitu. Soalnya Allah geus nentukeun tilang lahir senjodoh manehkannya ka anu nang urang teh nyahoda anu ngatur mah pangeran gitu. Jodoh patik cilaka mah gitu. Laut bisa diteleman cenangan. Hati jelema teu bisa lin. Teu bisa kan. Sajero-jerona laut bisa diteleman hati jelema mah moal kan. Tapi cinta direbut ku deungeun. Heeh, eta naon ta eta teh. Gitu. Memang masalah hati mah hese lah gitu. Karasa aku di dieu ge. Masalah hati mah gitu. Ku abdi sorangan ieu mah Kang Asep asa kumaha nya loba kasalahan mun dina kahirupan teh. Jadi kieu tah. Apa kumaha apa orang teh kudu memperbaiki? Emang kesalahan mah di sararea ge pasti aya. Tapi gitu. Tapi orang harus memperbaiki entong nyakali jadi terus malapah gedang dari demi ke hari teh gitu. Seetik terus we orang misalkan digeblokkeun misalkan ieu mah hese disakalikeun joyo bener ya urang teh bukan mungkin itu mah ya di mah gedang we gitu jadilah seetik pelan-pelan lah itu gitu. Ada sakabeh jelema ge teu salawasna bener meureun da aya kasalahannya. Apa ya ge mah insan manhoto bedes jelema mah sifat robah. Sifat hilaf. Ieu pangeran meureun dan boga urang eta mah gitu. Bogaan soalna eta mah boga urang gitu. Anu menggerakkan seluruh gitu. Menggerakkan urang, menggerakkan sareal. Gitu. Masih mana Ya di warung ya. Eta rokona mana? Nggak sabatang kehet. Ke mana? Ini. Beda kurungan. Itu jarum coklat, Wak. Nah, di kampung manuk kieu we gitu. Tong nu alus-alus sesuaikan dengan kehidupan orang biasa jejer pasar mah. Itu lumayan sih coklat ngeunah di kampung Wak. Asli ieu diriungkeun. Coba itu teh kan aya kue kawinan ini coba ningali kue kawinan kumaha tah. Aku sudah dari dah. Coba ninggalkeun atuh. Iya. Naon itu? Nanti papais ya. Coba ninggalkeun kumaha sih papais atuh? Buka kan. Papais ku daun. Gula. Jirana gula nya. Iya teh ya. Nah, itu kue warung beda. Tinggal kerupuk. Atuh meureun kumaha tuh sok. Ieu kan supaya dieukeun lah channel urang teh. Oh pokoknya mah mohon dukungan anak gitu di channelnya Soreang 99. Sorangan atuh. Sorangan 99 jangan lupa like subscribe. Mohon maafnya bilih aya kasalahan tina cacaritaan urang teh nya. Mohon maaf. Niat nage ngahibur. Bilih aya kesalahan tidak bermenang di hati permisa. Mohon maaf sebesar-besarnya. Jadi grup impro ini, grup channel ini mohon maaf gitu. Bila ada kesalahan gitu. Tapi ini bukannya untuk mengapa-apa tapi untuk menghibur. Menghiburnya. Iya, untuk menghibur. Ya sekali lagi mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.